Naon? Ieu teh toko naon? Ieu Majalaya Tekstil. Heh, Majalaya tempat kain teh. Kain. Kain sagala bisi rek kawinanna naon ge. Ah, tos sakalian ya. Rek meuli di dieu. Heeh, panjen kaumun meureun. Ih, salin. Bisa nama bisa ngan. Pan kumaha? Duitna aya weuh. Pan kamari aya di bapa. Heh, ya patuh. Oh, iya. Tuh, arah lus pisannya, anjir. Oh, iya. Mana itu nama ladangnya? Geruhan kali itu. Geruhan kali itu. Mana lu setek kuya? Mana lu? Yang bukar biti. Punten, Jang, punten, punten. Hampura, Jang, suka teh jalmi. Oh iya, no, dagang lagi tuh. Perlu kain naon, Kang? Kain kapan? Huh? Aya teu? Da aya, Kang. Yang mah kanggo batik, kanggo jas. Heh, Jang budak urang téh rek kawinan sakedeung deui. Tah, butuh jeung bahan kawinan jeung nyeun kabaya. Oh, seueur sok pilihan we notifna, Kang tuh. Notif naon ieu teh? Motif. Ah, beda seutik atuh. Sok sok pilihan, Kang. Sal sok milihan, Cang. Ada halus bahannya, Sal, eh. Ayo alus aja. Kita. Jang, kadieu. Panu ye canak, nu ye. Atuh kumaha mang we sok candak? Kulan? Ai nu calana saha ye di dieu nu calana? Nya abi nu pagawena di dieu. Ai sia teu neuleu, kan awak aing teh sapotong. Jangan sua-sia. Mamang teh nempo ieu aing ngan sapotong. Kulan? Ah, goblok ieu mah. Jang, pan abi mah meser, ujang pelayana. Sok-sok atuh mang dongkoh lah di dieu. Punggu abi sok ka dieu. Dongkoh kumaha ieu teh? Sok-sok we sok. Astagfirullahaladzim, eta sendal kunyuk. Huh? Angkat aing. Cicing, cicing. Astag. Atuh Jang. Astagfirullahaladzim. Aduh, nah aya naon atuh? Aduh, hampura mang. Ieu teh salah nama indung aing. Nyeun aing nangan, ih, penek-penek teh nya, acak potong. Mana aing? Maaf, maaf. Geus mah panu yeuh yeuh. Panu yeuh yeuh nu ieu sabaraha kitu. Bonan. Tong lilajang. Binungan. Yeuh sabaraha yeuh? Oh, yang itu 1 meternya 60.000. Oh, 60. Ah, ku aing 200 kan yeuh, rebut duit aing yeuh. Kang, Kang. Yeuh 200 sameterna. Ya ieu sabarahaeun jang sabaraha meter teh? Ieu teh 10 meter, Kang. Atuh janten 2 jutaan. Mohon. Teu tiasa kirang, Jang. Teu tiasa ieu mah, Kang. Atos pas sakitu. Aduh, aya sugan teu tiasa kirang, Jang. Ieu mah atos sakitu harga pas. 2 jutaan we eta teh. 10 meter. Aduh, aing mah. Ieu, A. Ieu teh pancana 10 meter. Sameter teh 200. Janten teh 2 jutaan ku abi. Teu tiasa kirang, Jeung teh. Nah, 200 aja 60.000 ya, Pak Cil. 60.000. Aduh. Nah, mani-mani nawarkeun 200. Habi-nabi namanya mah budak leutik. Lah, ulah ka dieu sa ieuna. Kasih aang we. Bayar-bayar tuh ka ditu tuh. Anjing. Kayak nyekok sa aing. Aing urang ieu ka. Anyar sia digawe nya. Henteu mang, geus nila. Ulah kitu 60.000 sia. Aing bejakeun ka dunungan maneh. Ulah-ulah mang, ulah. Dibejakeun ku aing ka dunungan maneh. Ulah mang. Dibejakeun ku aing sia teh goblok teh. Ulah Kang. Buka aing teh budak leutik. Dibejakeun ku aing mah. Ulah Kang. Kemayana ulah, Kang. Wah, ngonggo geuning. Aing dieu teh sok markiran di hareup teh. Ulah dibejakeun, Kang. Ya, cuman eta teh lain kitu, jua dagang mah maneh eta ngarugikeun. Ulah dibejakeun nya, Kang ya. Dibejakeun ku aing mah. Ulah teh geus dibere duit, ulah dibejakeun nya. Cuman. Iya ya tih, ulah nya, Kang ya. Lah ulah. Awas ulah sakali-kali deui. Moal. Dusun ngarugikeun nunungan eta teh kitu teh. Ulah dibejakeun nya, Kang ya. Heeh. Ulah sakali-kali deui. Moal. Goblok teh kala aing jadi rugi. Bata teh boga batitinu tadi aing teh. Cantik. Lagi apa? Lagi duduk aja. Aduh, Neng. Pantesan ya di rumah A gulanya enggak manis. Kenapa gitu, A? Soalnya manisnya di kamu. A bisa aja. Iya. cantik. Bapak kamu tukang cilok ya? Hah? Emang kenapa, A? Soalnya kamu sudah menusuk-nusuk hatiku. Ah, bisa aja aku jadi malu. Cantik, boleh kenalan? Boleh. Kenalin ya, Kevin Marucil. Oh iya, aku Dina.
Wah, namanya bagus ya. Boleh enggak nanti Aa main ke rumah? Cil. Lah sia mah pararadug ning. Awewe aing geus diembat ku maneh. Si asa kitu babaturan jeung aing teh. Geus lain sapoe dua poe. Teu nyangka aing ka maneh. Awewe maneh ieu king. Heeh. Pararadug kitu. Hayu. Aduh. Hampir. Hanas aing udah atoh tadi teh. Tapi untung teu beunang euy. Mun beunang bahaya aing bisa dicacag geus watere. Pengen beliin kain buat nanti kalau keundangan teh jadi pakainya samaan. Ah, ntar tuh kalau udah punya uang. Ih, tuh lihat Aa, aku pengen gaun tuh kayak itu bagus. Ah, pasti mahal. Aanya belum punya uang. Masa enggak ada pengorbanan pisang jadi pacar teh? Iya kan Aanya belum punya uang. Kan Neng tahu Aa pengangguran. Aku mau tahu pokoknya mah mau Aa enggak punya uang, mau punya juga aku pengen gaun itu pokoknya mah. Eh. Ai. Liur awe teh. Aduh, punan king ulang-ulang kia. Iya, pukul aing liur, Cil. Awewe aing rujit, hayangin gaun, kan aing cer muka duit, kumaha gra. Ah, siapa? Awewe gitu tuh dari kukut. Nggis picin, silobah awewe mah. Ngarujitkan manggis, buang jauh-jauh. Gitu? Nggis loba awewe mah. Nya, Cil. Kayak ku aing uang telepon nanti ya. Sok, mending putuskan gitu mah, ngarujitkan. Gitu? Loba awewe mah, tenang. Halo? Bos lah, anu mah mending putus. Lah, rujit orang malah. Baik gitu. Baik. Gitu tuh. Berarti masih loba? Loba, tenang we mah. Rujitkan gitu mah. Lah, buang we. Atuh. Guys, ulang ting. Aing aya perlu ye. Eka ditolanya. Sok. Sip lah. Siap. Nuhun, Cil. Oh, kamu teh mau gaun di toko majalah ya tekstil? Iya, Aa. Ayo, sama Aa dibeliin. Pacar kamu yang dulu mah cuman modal ganteng doang. Kita beli yang bagus ya buat pernikahan kita. Pokoknya kita cari yang paling bagus. Pacar kamu yang dulu mah bawa duitan, modal ganteng doang. Kenapa ada Aa di sini? Nah, hasil kancil aing kita mutuskan. Ya karena dibawa ke mana ya, Kening? Ish, sebelum janur kuning melengkung, kita bebas menjodoh dari mana saja. Berarti Anda kalah saing. Aa, makasih ya udah beliin aku gaun. Ya, tenang. Itu cukup kan? Iya, cukup. Eh, kalau kamu lelaki, beliin dong bebek kamu kain buat gaun dari Majalaya Tekstil. Ha ha ha!